Gong jak ajak. Dina hiji dinten aya tilu budak bagong sareng indungna. Budak kahiji namina Eman, anu kersan, ngabantuan indungna serta didamel. Budak kadua namina Endah, anjeunna oge kaasup budak anu kersan serta resep ngabantuan. Budak anu pamungkas namina Eis, sifatna benten pisan ti kadua rakana. Eis males pisan lamun dititah sok karesek. Tadi cek si Ma pernyokotkan kayak di leweng. Di mana leweng teh? Tadi dinya. Oh, terus berapa poe? Salah. Seberapa cina? Guru atau cing loba we. Oke, siap. Pamlamila. Di lalampahan Eman patepang kalawan Endah anu karesan cikeneng wangsul ti walungan anjeunna nyapa. Endah, Endah. Naon? Atuh rapi yuk. Akhirna Endah oge hoyong maturan Eman, manehna duaan nyaritakeun kalawan riang atoh, ajok-ajokna aya hiji hal unggut-unggut dina wangsul semak. Keluarlah sosok ti wangsul semak-semak. Eh, ke heula. Mana bade ka mana? Ari ka ditu. Geseokan abdi ajak. Jangan lupa kasep pas jaga daya ieu teh. Iya. Kasep si mah. Mana bade di dahar ku aing eh atuh. Iya, atuh abis ini. Kumaha ieu? Emang sama laki kumaha? Udah abikin abi. Datang hiji blok babi ngeblok ya bener urang yang dahar ye ta teangan we ta naon teangan naon bedak bedak eta babi abdi di eta di leuweung emang aya budak di babi di leuweung na aya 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 ta banget pisan kunaon eta bangor babina ah cokot geus wae cokot cokot aya sabaraha hiji babina di ditu hiji hiji bangor pisan tangan juk tangan juk mulu orang dahar maneh ya nya tangan tangan ayo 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 ayo. Wah, eta babina beureunnya. Aya suara nadi mun. Tapi nyempun. Ala babi. Dokter, bari dokter.
segala si ajat nu kaset di sejagat raya. Mana babi? Sek ditunggul kurang. Buruk tu tunggul na tunggul. Iya, memang. Di ku api kok mana si tunggul? Oh, aduh. Ih, sama apa? Wah, mana ya? Ayo put. Mana ya? Serigala. Ibu.